Wa ta'allama jeung belajar muslim al ilma kana ilmu tawa nganyahokeun muslim al ilma kana ilmu alladzi anu bi ku ilmu naon an-najatu salamet anil muhlikat tina pirang-pirang nu ngaruksak wal pauju jeung bagja bidarajat ku pirang-pirang derajat wa tahsiluhu ari ngahasilkeun ilmu aedon nya kitu deui eta purido dipardukeun tahsil alaika muslim wa ma ari perkara waro adalika satur kangen al ilmu ladzi bihin najah minal ulumi tina pirang-pirang ilmu eta fardu kifayatin fardu kifayah la fardu ainin lain fardu ain. Iklam kanyaokeun ku anjeun anna darajatil ulumi sanyana pirang-pirang derajat ilmu biqadri qurbiha ku ukuran deketna ulum biqadri qurbiha ku ukuran deketna ulum min ilmil akhirah tina ilmu akhirat wa bu'diha jeung jauhna ulum tina ieu akhirat biqadri qurbiha ku ukuran deketna ulum min ilmil akhirah wa bu'diha jeung jauhna ulum kadinya we pakama saperti perkara anna ulum syar'iyah sanyana pirang-pirang ilmu syariat eta tabdulu ngunggulan ilmu syar'iyah eta tabdulu ngunggulan ilmu syar'iyah ala goiriha kana lian syar'iyah minal ulumi tina pirang-pirang ilmu pal ilmu ari ilmu allazi anu yata'allaqu cuman tela dibihaqoiki syar'iyah kana pirang-pirang hakikat syara eta yabdulu ngunggulan ilmu alama kana perkara yata'allaqu nu cuman telma bidawahiril ahkami kana dohirna pirang-pirang hukum fal faqih ari jelma nu ngarti eta yakumu ngahukuman faqih ala dohiri kana dohir bisihati ku cager wal fasadi jeung kuruksak wa waraahu eta satukangeun yakumu ilmu nari ilmu yu'rafu nu dikanyaokeun bi ku ilmu naon qaulul ibadah kabuktian ibadah eta makbulatun diterima eta makbulatan diterima aw mardudatan atawa ditolak wadzalika ari ilmun yu'rafu eta min ulumi sufiyah tina pirang-pirang ilmu sufi alama netepan kana perkara saya tinu bakal datang wal ulama ul masyuruna ri pirang-pirang ulama masyhur alladzina nyatana jelma-jelma ittahoda nu ngajadikeun sanasu jelma-jelma mazhahibaum kana mazhabna ulama waktu dau turut nas bihim ka ulama eta kanu bukti ulama eta qad jama'u nyata ngumpulkeun ulama ul masyhurun baina ilmil fiqih antara ilmu fikih wa baina ulumi haqaiq jeung antara pirang-pirang ilmu hakikat wa bainal amali jeung antara ngamalkeun bihi kana ulumil haqaiq wa inna ma yu'rafu tayalan dikanyaokeun naon dalika ieu qad jama'u bil kasbi ku terbuka an ahwalihim tina pirang-pirang tingkahna ulama ul masyhurun wa naqli aqwalihim jeung nukil pirang-pirang ucapan ulama ul masyhurun wa hum ari ulama ul masyhurun eta khamsatun limaan as-Syafi'i hiji Imam Syafi'i wa Maliku jeung kadua Imam Malik wa Abu Hanifah katilu Imam Abu Hanifah wa Ahmad bin Hambal kaopat Imam Ahmad bin Hambal wa Sufyan Sauri jeung Sufyan Sauri rahmatullahi rahmat Allah eta mugi tetep ka khamsah kullu wahidin ari saban-saban saurang minum tina khamsah eta kana bukti kullu wahid eta abidan tukang ibadah wajahidan nujuhud tapak tina dunya
jadi ilmu nate tuh ya ari butuh hari aya wa aliman jeung anu nyaho nu alim pi ulumil akhirahnya pirang-pirang ilmu akhirat kama saperti perkara kana anu bukti ieu kulu wahid eta aliman nyaho bi ulumil fikih kana pirang-pirang ilmu fikih ad-dhahiri anu dhahir alladzi anu yata'ala kucuman teladi bimasolil khalqi kana pirang-pirang kamaslahatan makhluk wa kanu bukti ieu khamsah ulumul masyhurun eta yuriduna ngarepkeun ieu khamsah bijami ulumim ku sakabeh ilmu-ilmu khamsah wajhallahi ta'ala karena Allah ta'ala padihi ari nu kabeh sifat ya eta khamsu hisolin 5 pirang-pirang perkara ittabahum anu turut kaya khamsah saha fuqahaul usri ahli fikih di zaman eta min jumlatiha tina jumlahna ieu khamsu hisol fi hislatin wahidatin dina perkara nu sahiji wa yarisla waidaita tasmiru singkil wal mubalaghah ngabangetkeun fi tafarikil fikih dina nyabang-nyabang fikih lianna li solal arba sana pirang-pirang perkara nu opat eta latas lu teu pantes hisol illa lil akhirah kajaba pikeun akhirat wa hadil islatul waidari perkara nu sahiji eta tasluhu pantes ya hislatul wahidah lidunya pikeun dunya wal akhirah jeung akhirat wa nahnu ari abdi eta nuridu ngamaksud abdi min awalihim tina tingkahna nu khamsah ma kana perkara ya dulu nu nuduhkeun ma ala hadil hisolil arba'i kana ieu pirang-pirang perkara nu opat jadi ulama masyhurun teh 5 hiji Imam Syafi'i, Maliki, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal jeung Sufyan Tsauri. Tapi madhab mutlak mah cuma 4. Syafi'i, Maliki, Hanafi sareng Hambali. Ta urang tingali tingkah-tingkahna ya imam nu 5. Mun bisa turutan mun teu bisa paksakeun. Oh, 5. Amma Syafi'i anapun ari Imam Syafi'i rahimahullah eta paya dulu nuduhkeun ala kauni kana kabuktian Syafi'i eta abidan tukang ibadah eta anausna Syafi'i eta kana bukti Syafi'i eta yaksimu ngabagi Syafi'i alaila kana peuting teh salasata ajain kana tiru pirang-pirang juz Imam Syafi'i tukang ibadah cirina peuting dibagi 3 lain sapeuting jang ngompol sapeuting jang sare saperti lu jang ngompol saperti lu jang sare saperti lu jang naon deui gagaro lain sulusun ari saperti lu eta lil ilmi pikeun ilmu wasulusun ari saperti lu eta li salat pikeun salat wasulusun ari saperti lu malam eta li naomi pikeun sare saperti lu penting dipakai ilmu mutolaah muka sapa ari mah muka asapa kola ngadaus sarube Imam Robi nah ieu salah saweas muridna ya ngalem kana bukti Syafi'i rahimahullah taala eta yahtimu namatkeun Syafi'i Al-Qur'ana kana Qur'an pi Ramadan dina bulan Ramadan siti namarroh 60 balik 60 tamatan berarti sapoe 2 tamatan iraha tah namatkeunana kullu dzalika ari sakabeh yahtimu eta pis sholati dina salat ada kata lar teh wa kana bukti sal buaiti Imam Buaiti Sa'u Buaiti teh ahadu ashabihi salah sawios sahabat Syafi'i eta yahtimu namatkeun Buaiti Al-Qur'an kana Qur'an
pikuli lailatin nasaban peuting marotan sabalik tah aya nu nurutan muridna sapeuting sakali tamatan asok tara maca puluh we tilu balik atuh qala ngadawu Salusen Al-Karobis rahimallahu taala bitu nginep abdi ma'a Syafi'i serta Imam Syafi'i goero maroh lain sakali nginep teh pakana bukti Syafi'i eta yusolli salat Syafi'i nahwan kana saupama min sulsil laili tina sapertilu peuting pamaro aituhu teu ningali abdi ka Syafi'i yajidu nambahan Syafi'i ala khamsina ayah kana 50 ayat pa idza aksaro di mana ngalobakeun Syafi'i pamiatan mangka 100 ayat layamuru teu ngaliwat Syafi'i ala ayati rahmatin kana ayat rahmat illa sa'ala kajaba nyuhungkeun Syafi'i Allah taala kalau taala li nafsihi pikeun dirina Syafi'i wali jami'il mukminin jeung pikeun sakabeh mukminin jadi menta rahmat didinya wala bi ayati adzabin teu ngalangkung kana ayat azab illa ta'awwadza kajaba menta pangraksa Syafi'i min hatina azab wa sa'ala nyuhungkeun Syafi'i Allah taala an najah kana salamet li nafsihi pikeun dirina Syafi'i wali jami'il mukminin jeung pikeun sakabeh mukminin wakti soruhu aring-aring kesapi'i ala khamsina ayah kana 50 ayat eta ya dulu nudukeun iktisor ala tabahurihi kana nyagarakna Syafi'i fi asroril ulumi dina pirang fi asroril qur'ani na pirang-pirang rahasia Quran lain berarti 50 ayat melid tapi anjeunna ka ciri tabahur mentafakuri mentadaburi ayat nu 50 ayat wa qala ngadausa Syafi'i ma sabi atuh teu pernah wareg abdi ari wareg naon beuteung mud sitta asyarata sanah dina waktu 16 tahun teu pernah wareg 16 tahun ta Imam Syafi'i li anna usanyana sabi tu eta yuzkilu ngaberatkeun sabi tu al badana kana badan wayuksi neaskeun sabi tu al qalba kana hate wayujilu ngaleungitkeun sabi tu al patonata kana pinter wayajlibu narik sabi tu annauma kana sare pida urang mah lapar ge anger sare mah nya pan diusap ku jangjang malaikat di pondok mah sanajan lapar beuteung anger tunduh takeun we diusapan ku malaikat sing tibra wa yudhaifu ngalemahkeun sabi itu sahibahu kanu ngabogaan sabi itu anil ibadah tina ibadah sok ajaran buka wareg teuing da tarawih teh teu purun lain malahan ibu-ibu mah tanggal 25 ka ditu mah khusyuk tarawihna teh batur geus nangtung geus sujud keneh wa qala ngadawu Syafi'i mahalabtu billah teu sumpah abdi billahi taala kalawan nyebat jenengan Allah la sodikon teu dina waktu bener wala kadiban teu bohong rek bener rek bohong Imam Syafi'i mah tara susumpahan qala ngadawuh ieu Imam Buaiti wasuila ditaro Syafi'i an mas'alatin tina hiji pertanyaan pasakata repeh we Syafi'i pakila diucapkeun ala tujibu kunaon teu ngajawab salira qala Syafi'i hatta lama sahingga nyaho heula kuring annal fadla kana sanyana keunggulan eta pisukuti dina repeh kuring au pil jawab atawa dina ngajawab jadi dipikir heula mending jawab mending entong alus jawab alus entong gitu nah, dipikir heula matak aya salah sawios guru di mana anjeunna diundang dakwah dina hatena aya pikiran duit tara indit. Jadi ulah goreng sangga lamun mubalik teu datang berarti eta dina hatena aya pikiran naon? Lain lillah tapi li duit. Wa qala ngadawu Ahmad bin Yahya kharaja keluar. Duka sahabatna
doka memang reren anak muridna. Khoroja keluar sa Syafi'i yauman dina hiji dinten min sukil Konadil di ka pasar Konadil, pasar lampunya. Pataba'nahu nuturkeun Nabi ka Syafi'i. Paidan dina nalika taba'nahu rajulun ari lalaki eta yusapihu keur ngabodo-bodo rajul. Ala rajulin ka hiji lalaki min ahli ilmi ti ahli ilmu. Jadi keur nyarekan lalaki ahli ilmu disebut jelma bodoh, jelma geblek, jelma biko. Paltapata ngalieu ke Syafi'i laina ka abdi sadaya. Pakola ngadawu Syafi'i. Nazihu ngabersihkeun aranjeun. Asma'akum kana pendengaran aranjeun. Anistima'il khona tina ngupingkeun caritaan goreng. Kama saperti perkara tanazzahuna ngabersihkeun aranjeun alsinatakum kana lisan-lisan aranjeun aninutki tina ngucap bihi kana itu khona. Fa innal mustami'a sanya nguping eta syarikul qail jeung nu nyarita. As-sami wal mustami enan al-qari wal mustami. Syarikani bil ajri eta mah. Atawa nu ngomongkeun jeung nu ngadenge ngomongkeun akur dina naonna dosana. Wa inna sapiha sanyana jelma bodo eta layan duru yakin ningali sapih ila ahbasi syai'in kana panggoreng-gorengna perkara piwi aihi dina wawadah si sapeh payah rusuk kasangserem sapeh ayu parigohu kana nyicikeun sapeh kana wi'a bi au iyatikum dina pirang-pirang wawadah aranjeun. Eta jelma bodoh ge apaleun yen nu dilampahkeun ku anjeunna teh goreng hayang dikucurkeun ka batur gitu. Walau rudat lamun ditolak naon kalimatus sapih kalimah jelma bodoh la saida yakin bakal bagja saroduha nu nolakna kalimatus sapih. Kama saperti perkara yaski cilaka bihaku kalimatus sapih sako iluha mengucapkan kalimat usapeh. Kolang ada usaha sapi kataba ngirim surat sahakimun hakim ila hakimin ka hakim nusejen. Yakulu ngadawu si hakimun qad utitanya tadi bere anjeun ilman kana ilmu palatu danis ulah ngotoran anjeun ilmaka kana ilmu anjeun bidul mati dunubku popoek pirang-pirang dosa. Patabko tetap anjeun pidul mati dina popoek yauma yas'a dina poean lempang saalul ilmi ahli ilmu binuri ilmihim ku cahaya ilmu na ahli ilmi. Eta ibadahna saha Syafi'i sekelumit dibejakeun tah ibadahna Syafi'i kitu. Kumaha juhudna pada tadi bahasana abidan zahidan naon kadituna aksarul ulama nu 5 teh abidan jahidan alimannya kumaha juhud Syafi'i ya wa amma zuhduhu anapun ari juhud Syafi'i eta pakod kola ngata ngadawu Syafi'i rahimahu muga ngasih ka Syafi'i insyaallah Allah man sahabe jelma kola nu nyarita man ceuk Syafi'i anausanya man eta jama ngumpulkeun man baina hubid dunya antara cinta dunya wa bi khaliqiha jeung cinta nu nyiptakeun dunya pakod kadzaba bohong man kuring mah kana dunya cinta kanu nyieun dunya cinta bohong piraku hate terbagi 2 50 untuk kamu 50 untuk kamu moal waras eta caran masantren bari usaha moal bener moal bisi kalah kabusiatna oge ek mukim caritana tapi ek usaha heula moal ecereug moal tahun pertama teu hasil sugan tahun hareupna teu hasil sugan tahun hareup kolot manten mun can berhasil gitu mun geus berhasil ketagihan yakin tak ari ilmu pasantren yen pasantren malah sireum we saeutik-saeutik ngagunung gitu
Ayeuna ingin pasantren heula can aya murid asa mustahil gitu. Lamun sakola mah bisa jadi. Iya ngaku-ngaku kuring mah cinta dunia, cinta yang menciptakan dunia bohong. Wasa kotor ragrag naon saotu sametina Syafi'i min yadihi tina tangan Syafi'i. Paropahu ngajungjungkeun kana saot ilai ka Syafi'i sa insanun jelema. Eta hebat Pak tohu mere Syafi'i ka insan jajaan karena babales alaiku ieu ropahu atanapi alai ka insan mangga khomsina dinaron kana 50 dinar teh nyaaheunya. Sametina duka paranti ngagebung naon tah. Ragrag sana kayak pasikeun ka Imam Syafi'i. Ya cenah kagungan tadi ragrag. Eta dibere 50 dinar. Sadinar teh 8 gram. 8 kali 50. Hebat. Teu nyaahan. Wasaho Syafi'i ari bageran Syafi'i eta asharu leuwih masyhur minas samsi tinimbang panon poe. Panon poe kan bagernya. Sagala jajadian anu kasorot ku panon poe hebat. Kecuali bulu kelek. Kecuali baok tara dipoekeun euy tapi ngabrang. Waya dulu nuduhkeun ala khaufi kana haupna Syafi'i minallah ku Allah. Wastigolu hamihi jeung katungkul angkeuhan Syafi'i bil akhirah ku akhirat. Naon mah perkara ruya nu diriwayatkeun mah anu ti Syafi'i. Anau sanyana Syafi'i eta Syafi'i sami nguping Syafi'i Sufyan bin Uyainah yurwi keur ngariwayatkeun Sufyan hadisan kana hadis minar raqoi tina raqoi pagosia kalengger salah Syafi'i Imam Syafi'i pakila diucapkeun lau ka Syafi'i naon kon mata nyata geus maot Syafi'i. Pakola ngadau Sufyan in mata lamun maot Syafi'i pakon mata nyata maot naon abdolu ahli zamani pang unggul-unggulna ahli zaman Syafi'i. Padahal kapiuhan pingsan cek Sufyan aduh lamun Syafi'i maot berarti maot lah pang unggul-unggulna jelma ahli zaman ayeuna. Tak aya kalimah matal ida matal alim matal alam. Di mana jelma alim maot dunya paeh gitu. Can ngalongo ka bujang ngalayan ka buya ge. Keur jalan. Qoro'a maca sabadum sebagian ulama hada ari eta yaumun poe la yantikuna nu teu nyararita ieu nas. Paru'ia diimpenkeun dieu mah sa Syafi'i paru'ia ditingali lain diimpenkeun nya. Paru'ia ditingali sa Syafi'i kota goyaro nyata robah naon launu rupana Syafi'i. Waksa aro ngageter naon jildu kulitna Syafi'i. Toroba goncang Syafi'i intiroban sadidan kalan goncang anu banget kulupak-kulipak. Wa qarra ngajungkal Syafi'i muksian bari kalengger sali Syafi'i. Falamma faqo samangsa stager Syafi'i ja'ala tumandang Syafi'i eta yaqulu ngadau Syafi'i. A'udzu nyungkeun pangraksa abdi bika ka Gusti min maqamil kadzabin tina tempat anu barohong. Wa iradil ghafilin jeung ngabalieur nu paroho. Allahumma ya Allah la kaeta ka Gusti khodaat DP naon kulubul arifin pirang-pirang hate arifin. Wadzalat jeung ngarasahina lihai batika ku geuman ku Gusti sal mustaquna anu rindu kabeh. Allahumma ya Allah muga maparin Gusti li kabi judaka kana kabageuran Gusti. Wadil nih muga ngiuhan Gusti kabdi bisutrika ku tutup Gusti. Wa ini muga nulungan Gusti kabdi wa'fu muga ngamaaf Gusti. Antak siri tina lalawara abdi bikurmi wajika ku kamuliaan dan Gusti. Wa amma kaunuhu anapun ari kabuktian Imam Syafi'i eta aliman nyaho bi asroril qulubi kana pirang-pirang rahasia hate.
eta paya dulu nudukeun alai kana kaunuhu naon annausana sapi eta suila ditarosan sapi ani ru'ya tina impian ru'ya lain impian non tina pendapatnya ru'ya pakola ngadau sapi alal badiha kalawan jelas aru'ya ari ru'ya eta fitnatun fitnah aqoda anu nalikeun kana fitnah non al hawa bihiyali absori kulubil ulama ku pirang-pirang tarekah paningal hatena para ulama panadoru ningali ulama ilaya kana fitnah bisu ikhtiarin nupusi ku gorengna pemilihan pirang-pirang nafsu pahabatot ngaleburkeun fitnah amalahum kana amal ulama qala sapi ida anta di mana ari anjeun eta khipta sieun anjeun ala nafsika madorot kana diri anjeun al ujba kana ujub pandur kudu ningali anjeun ridoman kana karidoan dat tatubu anu nyupri anjeun wa pi aina imin dinu mana pirang-pirang nikmat targobu resep anjeun wa min aini ikobin tinu mana pirang-pirang siksa tahrubu kabur anjeun wa yu aifiatin mana pangraksa taskuru syukuran anjeun ya hibala indinu mana balai tadkuru eling anjeun waya dulu nudukeun ala nau kana sana sapi eta aroda ngamaksud sapi bil fiki kana ngarti wal munadoroh wajallahi taala kana Allah taala anau sana sapi eta qala ngadu sapi waditu mikaresep abdi ananasa sanyana jelma-jelma eta yan tapi unang ngalap manfaat mas bihadal ilmi ku ieu ilmu wa manusiba teu dinisbatkeun ilaya ka kuring minutina ilmu naon syai'un hiji perkara wa hadza ari ieu eta qotiun megatkeun wa hadza ari ieu wadidtu eta qotiun megatkeun pi anau dina sana safi'i eta lam yurid teu ngamaksud sapi bi ku ilmu soetan kana hayang tenar pinasi di jelma-jelma wa mata al gurur jeung kana banda tipuan qala ngadau sapi mana dortu teu ningali kuring adan ka hiji jalma qottu sama sakali pabab tu tuluy mika cinta kuring ayuhtia kana yen salah itu ahad wa makallam tu teu nyarita kuring ahadan ka hiji jelma qottu sama sakali ila ahbab tu kajaba mika cinta kuring ayu wafaqo kana yen dibere taufik ahad wayu saddada jeung dibenerkeun ahad wayu anu ditulungan ahad wayakunu bukti eta lika naon riayatun pangraksa minallahi taala ti Allah taala wahidun tegasna pangraksa wa makallam tu teu nyarita kuring dan ka hiji jelma qatu sama sakali illa wa ana kajaba ari kuring eta uridu ngamaksud kuring ayu bayina kana ngajelaskeun sallallahu taala al haqqo kana hak ala lisani kana lisan ahad au ala lisani ata kana lisan kuring qala Ahmad bin Hambal ma shallaitu teu salat abdi salatan kana hiji salat mundu arba'ina dina waktu 40 naonana sanatan tauna illa wa ana kajaba ari kuring eta adu ngaduakeun kuring li Syafi'i ka Imam Syafi'i tos salat berarti aya doa kanu geus maot teh wa ammal Imam Malik rahimahullahu taala fa inna sana Imam Malik eta kana bukti Imam Malik eta mutahalian mapaesan bihadili salil khamsi ku ieu pirang-pirang perkara nu 5 sami alim jahid naon deui alim jahid abid ya saho waya dulu nudukeun alai kana mutahalian naon anausana Imam Malik eta suila ditarosan Imam Malik ma kana naon takulu ngucap anjeun ya Malik fi talabil ilmi dan nyupri ilmu kumaha pendapat salira tentang tolabul ilmi qala Imam Malik hasanun ajib hasanun alus jamilun tegasna ginding wah tolabul ilmi alus jeung ginding eta
walakin nindur tapi ningali anjeun alladzi kana anu yuljimuka ngawajibkeun ladi ka anjeun min hini tusbihu timiti subuh anjeun ilahi ni tamsi nepi ka pasosore anjeun pal jamhu kudu netepan anjeun kana ladi qala Syafi'i rahimallah ra'aitu ningali kuring annahu sanyana Imam Malik eta suila ditarosan Imam Malik dari Imam Malik teh guru Imam Syafi'i an arba'ina tina 40 naonana masalatan masalah qala Malik pisnatain dina 2 wasalasina jeung 30 minutina masalah la adri 40 pertanyaan Imam Malik ditaros 32 pertanyaan la adri berarti tawado wajudu ari juhud Imam Malik wa wara'uhu jeung apikna Malik eta asyharu leuwih masyhur min ayul karo tinimbang dicaritakeun itu juhdu jeung waro wa amma Abu Hanifah radhiyallahu anhu eta pakadzalika nya kitu sapertos Imam Malik ruya diwayatkeun naon anausana Abu Hanifah eta kana bukti Abu Hanifah eta yuhi ngahirup-hirup Abu Hanifah nisfal laili kana setengah peuting pasaro isyarah ilai ka Abu Hanifah sa insanun jelema bi anna hada sanyana ieu Abu Hanifah mah eta ladi jelema yuhi nu sok ngahirup-hirup ladi kula laili kana sakabeh peuting akhirna palam yajal teu reuneun Abu Hanifah ba'da dalika sabada isyarah eta yuhi ngahirup-hirup Abu Hanifah alaila kana peuting kullahu tegasna sakabeh lel qala Abu Hanifah ana ari abdi eta astahi era abdi minallah ku Allah an usipa kana disipatan abdi bima ku perkara laesa nun teu mah eta pi di abdi eta pia di abdi lain ngandung harti di alam kembung di poyok dekok tapi anjeunna izin ku Allah ieu Imam Abu Hanifah anjeunna sok ngahirup-hirup peuting teh melek peuting teh sapertilu malam setengah malam ai ceuk batu teh ieu jelema ieu cenah sok melek setengah peuting akhirna Imam Abu Hanifah melek sakabeh peuting nah pangna kitu izin ku Allah abdi disipatan kuno teu aya sifat di abdi nyebutkeun sok melek setengah peuting padahal abdi tara urang meureun tenang geus meunang pangalemnya euy teu melek oge tak dina jamul jawame malam yasib bisipatin lam yusop bidzalika sifat malam yakum biwaspun lam yajuj ayustaqalahu minhu ismun hiji jelma anu teu kaentrepan ku hiji sifat teu meunang disipatan ku eta sifat duh santri teh mani suci tara kantun salat tara ngahirkeun salat bari eueuh gitu kadzalika eta sapertos Abu Hanifah Ahmad bin Hambal wa Sufyan jeung Sufyan juhduhu mari juhud Ahmad jeung Sufyan wa warau ma apikna Ahmad Sufyan eta adharu leuwih pertela min ayul karo tinimbang dicaritakeun juhdu jeung waro sayati bakal datang piasnail kitab dina tengah kitab minal hikayatina pirang-pirang hikayat naon ma perkara ya dulu nuduhkeun ma aladika kana juhdu jeung waro pandur ningali anjeun alana ayeuna ilal ladina ka jelma-jelma yaduna nu ngajak ladina al iktidaa kana turut biha ulai kaya khamsah asdiku ngabenerkeun aranjeun pida wahum dina pangajakna ladina am asodaku gitu nah ngabenerkeun aranjeun pida wahum dina pangajakna ladina amla atati sodaku paslun nariya eta hiji pasol pibayani anna jami'al ulum dina mertelakeun sanyana sakabeh pirang-pirang ilmu eta laesat henteu jami'al ulum eta mahmudatun dipuji mahmudatan dipuji teu sakabeh ilmu terpuji wanani ngamaksud abdi bidzalika ku ieu laesat mahmudah asihra kana ilmu sihir wa tolasim ilmu tilasmat wa nujuma ilmu nujum wa filsafata ilmu filsafat
wama jeung perkara sabahan nu nyaruan kana sihir tolasim nujum jeung filsafat. Amma siru anapun ari ilmu sihir wat tolasim jeung ilmu tilasmat eta painna umasana sihir tilasmat eta mudiani ngadatangkeun ieu sihir tilasmat ila anwain kana pirang-pirang warna minad dorori tina kamadorotan tuh. Wa man nujum manapun ari ilmu nujum eta paliana sanajum eta manhiun dilarang naon anha nujum. Qala sallam idza dzukirat di mana dicaritakeun naon an-nujum ilmu nujum pam siku ngeker rajeun. Ilmu perbintangan cara naon? Zodiak Capricorn anu kareto Taurus Virgo eta ilmu nujum eta. Pam siku. Ada bisa nganyakeun nya euy. Keuangan serat nya euy. Perminyakan ditahan nya euy. Harga susu menonjol. Harga kacang kejepit. Harga kolor naik turun. Nanti mun aya nama disebut teh naon? Paranormal gitu. Wa inna ma umirna ta diparentah abdi bil imsak kana ngeker. Li annal insan sana insan eta masgupun dirindukeun. Naon ditundukkeun bil ihalah kana pirang-pirang tingkah teh alal asbab kana pirang-pirang sabab. Yani ngamaksud Rasul al wasaitul masusah kana pirang-pirang pelantaran nu bisa ka indrok ku pancadria wal mutahayyalah jeung hayalan. Walalau buah-buah insan eta yaqulu poho insan bisa bae ku masgub an musabbibil asbab tinunyeun pirang-pirang tinunyeun sabab pirang-pirang sabab. Wa amal filsafat anapun ari ilmu filsafat mantek ilmu filsafat ilmu pemikiran eta pali ada iha karena ngadatangkeun filsafat ila umurin kana pirang-pirang perkara tapi ala khilafi syar'i netepan kana nyulayaan syara. Walayun karu teu diinkara naon annal hisabiyat sanyana ilmu hitung. Talayum kinu teu kongang naon mukhalifatuha nyulayan hisabiyat wa inkaruha inkar hisabiyat. Walakin iya tapi hisabiyat eta madholun asub ilama kana perkara waroaha satu kangen filsafat. Kan ilmu nujum nu dibolehkeun mah pikeun nganyahokeun tanggal, pikeun nganyahokeun naon? Bulan boleh. Nganyahokeun kiblat mangga. Palyak tasir kudu ngaringket jelma minha tina ieu hisabiyat ala qadil hajat netepan kana ukuran pangabutuh. Wa minat tabi'iyat tina tabi'iyat ala talabi kana panyupri lil hajat kana pangabutuh. Wa minan nujum tuh jeung tina ilmu perbintangan ala ma'rifatil manazil kana nganyahokeun pirang-pirang manzilah wa dailil kiblati jeung nganyahokeun pirang-pirang dalil kiblat. Paslun nariyeta ji paswal pi adabil muallim martelakeun tata krama muallim anu ngawuruk aya adab tata krama wal muta'allim anu diajar. Amal muta'allim anapun ari nu belajar eta padzabu ari tata krama muta'allim wa wadaipuhu sareng pagawean muta'allim eta katsiratun loba walakin nandimu tapi nyusun abdi tafari'ah kana pirang-pirang cabangna ieu wadoib jeung adab bisa ijumalin 7 pirang-pirang jumlah. Tanapi kana kasiroh mangga tafari'uha kasiroh. Al wadifatul ula ari pagawean ka hiji eta taqdimu taharatin nafsi ngaheulakeun ngabersihan heula hate. Androda ilal akhlak tina pirang-pirang akhlak goreng. Qali sallam bunia diadekeun naon adinu agama ala nadopah kana suci. Walaisat lain anadopah suci teh tamurodatun dimaksud bisiabi dina pakaian bal pil kolbi tapi dina hate. Jadi ngabersihkeun hate.
waya dulu nudukeun alai kana wala esat non qaulu ta'ala innamal musyrikuna najasun. Innamal musyrikuna tanai jalma musyrik teh najasun kotor lain kotor awakna kotor hatena. Bayana ngajelaskeun Allah anan najasa san najis eta tuh tasu teu ditangtukeun najasa bisiabi kana pakaian. Pama ari perkara lam yandib nu teu bersih non al batin batin anil khobais tina kokotor layak balu moal narima batin al ilman nafi kana ilmu manfaat pidinina agama. Walayas tadiu moal narima caang batin binuril ilmi ku cahaya ilmu. Qala Ibnu Mas'ud laisa lain naon al ilmu eta bikasroti riwayat kuloba riwayat. Innamal ilmu tan ilmu eta nurun cahaya yukdapu nu disimpen nur pil qalbi dina hate. Qala ngada usah badul muhakikin ta'alamna ngaji abdi al ilma kana ilmu tapi li ghairillah lain karena Allah. Pa aba mangka embungeun naon al ilmu ayakuna kana bukti ilmu illa lillah kajaba karena Allah. Ayu ilmin ayu ilmi ari nu mana ilmu eta aba mungpang ilmu wam tanah narima kacegah ilmu alaina ka abdi palam tan kasib mangka moal narima terbuka lana ka abdi naon hakikatu hakikat ieu ilmu innama sholatan hasilana ka abdi naon hadis suhu nyaritakeun ilmu we unggul wa alpaduhu jeung ucapan lapad-lapad ilmu. Alwadi patusani ari pagawean kadua eta yuqalila nyaeutikeun muta'alim ala ikohu kana nyantelkeun kana percantelan muta'alim wayub udu ngajauhan muta'alim an watoni ti lemburna muta'alim hatta yatafarrogo sehingga jongjon naon qalbu hate muta'alim lil ilmi pikeun ilmu ari keur ngaji mah ulah sok lobating ala dina hate mikirkeun bekal mikirkeun sagala rupa mikirkeun kabogoh ulah loba tinggal laik matak wayub iduan watonihi nu berhasil mah kudu nyingkah ti lemburna dari lembur mah loba gogoda sok ajaran Mang Nendra ka lembur jam 8 geus kajaman ikibak dulu itu jelema melit kiwari geus mandi batur mah ka sawah loba gogodan tapi di pondok mah jam 11 kacai jam 11 sare kene ieu penting nu ngageureuh-geureuh kalaka disarimutan ku babaturan keun cenah tibra kan alhamdulillah boga kolotna bisa dibobodo bari ka lembur sare kene jam 8 keun bapak tong diganggu kirang kulem keur di pondokna lain kirang moh kulem loba ting molor nu paling buhaya gogoda di pondok di imah teu betah di pasantren teu betah eta paling bahaya keur mimiti gogoda gede eta di imah teu betah di pondok teu betah di mana betahna di jalan lelempangan termasuk ke Ibnu Sabil anak jalanan pama ja'ala teu ngajadikeun sallallahu rajulin kalalaki min qalbaini tina dua hate bijaupihi dina beuteungna rajul weungan hiji hate mah tak lamun dipake ka ditu ka dieu geus pajuri pak sok aya nu nyebut weureu alfiah tapi kagelo lain weureu alfiah hatena dibagi-bagi ka ditu ka dieu lain weureu alfiah aya cenah nu alfiah dina nyarane kana tanggal cau tapi kagaring tanggal cauna eta mah belat lila teh nyaranena badai gulu eta ajengan anu cenah ngadehem dina pinggir balong da tepi ka gempar atuh lauk teh gulu eta terlalu walidalika kulantaran ayu qalila naon eta kila diucapkeun naon al ilmu ari ilmu eta layu tika mual maparin ilmu ka anjeun ba'dau kana saware ilmu hatta tu tiahu saengga mere anjeun kana ilmu kulaka kana sakabeh anjeun layu tiaka mual mere ilmu ka anjeun ba'dau kana saware ilmu hatta tu tiahu saengga maparin anjeun kana ilmu kulaka kana sakabeh anjeun
Jadi ilmu moal dibikeun kabeh lamun anjeun mikeun kana ilmu setengah. Jadi setengah hate mah moal beunang ilmu teh. Kudu yakin kan. Karena ya ustad anu nyebutna abi mah da teu aya turunan ajengan. Aduh, da lain turunan ajengan. Aya tukang cukur budakna jadi ajengan. Aya ajengan budakna teu jadi ajengan. Dan nabi oge memang aya turunan, kan loba nu lain turunan. Karunia ti Allah eta. Dan aya di daerah Cianjur mun teu lepat anak bangsat jadi ulama besar. Tuh, da lain turunan. Dan insya Allah keturunan mah insya Allah akhir-akhirna mah bakal jadi alus. Budak ajengan tukang mabok kan beureun coba sia teu neuleuh bapak sia tuh bapak sia mah ajengan beureun rada katuh katena nya tungtungna nya jadi ajengan. Al wadi patu salisatu ari pagawean katilu eta alayata kabaro ulah sombong si muta'alim alal ilmi kana ilmu walayata ammaru jeung ulah marentah ieu muta'alim alal mu'alim kanu ngawuruk bal yulki balik tanibakeun muta'alim ilaika mu'alim zamamal ikhtiar kana kadalina pamilih ikhtiar kal marid saperti nu gering al mudan nipi anu geus deukeut kana maot eta yulki nibakeun marid jimamal ikhtiar kana ikhtiar nu saperti kadali ila tabib kana ka dokter min gori ayat tahakama ulah ngukuhkeun marid alaika tabib bisain kana hiji perkara pistid ainauin dina mentah hiji warna minal anwai tina pirang-pirang warna duna nauin teu warna nu sajen. Jadi kudu nama muta'alim mah masrahkeun we ka mu'alim mangga nyangakeun kumaha mama bae. Tuh. Saperti nu gering nu geus deukeut kana maot eta ulah dipilihan kumaha dokter we. Tah ieu dahar tepi ka 7 obat teh dahar kabeh. Ulah dipilihanna nu ieu nu leutik di dahar nu gede mah moal cager-cager eta. Malahan si muta'alim turutna ka mu'alim kudu saperti nu dicukur turut ka tukang cukur. Tungkul. Dengdek. Tuh. Ngajungjung sakedik. Atawa kudu saperti nu gering turut ka dokter. Ya jelema nyeri gigi, asup ka dokter gigi. Cek dokter teh gigi tekannya bujurna teh. Ku turut-turutna eta. Nangkum merosotkeun lancinganna perosotkeun ngan beureun dokter teu mere abah gejos disuntik keur mayang itu ceprut itu wayahna we dokter rada kabauan dabongan teu bebejaheuna atanapi turutna muta'alim ka mu'alim sapertos turutna mayit kanu ngadusan tara ngalawan we cicing empreh wayam bagi penting naon ayu waziba ngalanggengkeun muta'alim ala khidmatil mu'alim kana hidmah ka mu'alim hidmah kanu ngawuruk ngaladenan salagi ngaladenanana teu bertentangan jeung aturan agama Gusti Allah. Tak dibejakeun santri baheula jeung santri ayeuna bedana 180 derajat 360. Punten we. Mun baheula ku mu'alim teh ku guru teh hayang dititah. Hayang dititah naon we pokon nyusuh nyistrika. Ayeuna mah mung cirina di mana aya ngalantro anu tukang ngawuruk nyumput euy cenah aya ajengan itu jigana geus cilang-cileung ditah digawe beretek nyempon kama saperti perkara riwayatkeun naon ana Zaid bin Sabit eta sholat nyolatan Zaid ala janazah kana jenazah korobat deukeut lau ka Zaid naon baglatun bigol liar kabaha karena rek numpakan Zaid kana baglah. Pajah datang sa Ibnu Abbas, pahoda nyepeng Ibnu Abbas. Birikabihi kana selana ieu baglah. Birikabihi kana selana Zaidnya. Birikabihi kana tutumpakan Zaid. Qala Zaid, qali ngalepaskeun anjeun. Angkati anjeun ya ibna ammi Rasulillah he putra paman Rasul.
Qala Ibnu Abbas kada kitu umirna diparentah abdi annab ala kana migawe abdi bil ulama ka para ulama wal kubaro jeung gegeden. Qobala nyium sajaed dia dau kana tangan Ibnu Abbas. Qala jaed hakada kieu umirna diparentah abdi annab ala kana migawe abdi bi ahli baiti nabi ka ahli bait nabi. Tah ieu hudunya. DP-DP teu sombong. Jaed bin Sabit ulama ahli paroid ya. Sahabat ahli paroid nyolatan jenazah. Beres nyolatan jenazah bigolna dicaketkeun naik ditunggangan ku anjeunna. Sumping Ibnu Abbas dipangnyepelkeun tah selana, sela eta bigol anu ditumpakan ku Ibnu Abbas pangnyepelkeun. Ceuk jaed ulah kitu paman Rasul izin tapi ka dicekelan naon selana nalika jaed bade naik kana bigol. Ai bigol teh meureun keledai lah. Kuda lain gitu. Domba lain. Kumaha ceuk Ibnu Abbas abdi diparentah migawe kieu ka ulama jeung ka para gegeden-gegeden ilmu. Memang kada hidmah kieu. Akhirna eta jaed nyandak tangan saha Ibnu Abbas dicium ku anjeunna. Abdi ge diparentah ku Rasul ka ahli bait teh kedah kieu. Nah berarti ieu ciri huduna. Silih menghargai, silih menghormati. Tak isa salaman ka dia ulah. Ti nuluhurna. Kieu kan ulah akeun we sadibetotna. Dimana ngaja di kaluhur ka dianggatkeun. Dibetot ulah we ngesok keheul eta. Jangan naik ditutup kalau ka dibetot tuh irung ka kait ta kuku. Tah biasa. Qala Rasulullah laisa lain eta min ahlakil mukmin ti ahlak mukmin. Naon at-tamalu asih-asihan ila fi talabil ilmi kajaba dina nyupri ilmu. Lain ahlak mukmin sangat silih asih-asihan kecuali dina talabul ilmi boleh. Jadi sobat dalit dut teh dalit dahar seeblek berdua boleh. Dan ulah sare sesarung berdua bari sitaranjang ulah. Eta maka ditu ka dieu babarengan teu naon talabul ilmi. Sok kenangan thalabul ilmi di pasantren jeung kenangan thalabul ilmi di sakola beda. Di pasantren mah ingat we pokona beda jeung di sakola. Sawe di pondok mah kan saregot bareng sagelas teh hiji teh ku sararea tapi kahanyir we. Atuh da gelas ngan hiji ai sakobong aya 20 nanya nya atuh. Matak buduk bersama gitu. Tak kenangan di pondok mah kenangan indah. Da sapoe-sapoe teuing aya nu geulis bogo sarerea. Tapi ka ngamelek sapeuting bisi ku batur. Sedangkan ai santri mah jago rayu anti kawin. Kewe antosan teh neng antosan lah 15 tahunan deui. Bulukan mah teh. Jadi ku batur ulah ku urang can siap. Kila diucapkeun. Ieu Natali mayanya al ilmu harbun lil patal muta'ali kasaili harbun lil makanil ali. Al ilmu ari ilmu eta harbun kabur lil patal muta'ali ka pemuda nu kumuluhur, ka pemuda nu sombong. Kasaili seperti banjir eta harbun kabur teu daekeun lil makanil ali kana tempat nu luhur. Sok cai malaekeun kana tempat nu luhur. Geus sian heula nu mana nu handap. Al wadipatur rabiatu ari pagawean kaopat eta iah tarija ngaraksa muta'alim anil isgoi tina ngaregepkeun ilal ikhtilafati kana pirang-pirang perbedaan minan nasi ti jelma-jelma. Kade ulah ngalobakeun teuing perbedaan tapi ka diregep-regepkeun. Fa inna dalika sana isgo eta yurisu ngawariskeun isgo dahsyatan kana dahsyat. Wa hayratan jeung bingung. Fa inna usanyana isgo eta yurisu ngawariskeun isgo pi awalil eta yamilunya. Fa inna usana kalakuan
eta yamilu condong pi awalil amri namitina urusan manon qalbu hatena ieu muta'allim ila kulima kana sakabe perkara yulki anu tumiba ma ilahi ka muta'allim khususon barina khusus ila turu kita tili kana pirang-pirang jalan ngosongkeun alati anu tawapako metukan ilati alkasla kana melid wal batolah jeung nganggur wali hadaku lantaran painahu yamilu laya juju teu meunang lil mumtadiin kanu mimiti naon al iktidau turut biapalil muntahin kana pirang-pirang pagawean anu geus panungtungan kamu tadiin mah ulah turut kamuntahin kakara diajar syariat ulah wakat turut kana naon torekat heula hakikat komo jadi kudu ti awal heula ulah ningali anu geus muntahin moal kuat pagawean wali diturutan ku urang ku pagawean nu can bisa salat-salat acan bahaya eta da wali mah tara salat tungtung de urang ge nurutan itu salat padahal lain tara salat teu katingali salat ku urang katingali keur diuk padahal keur salat bisa jadi tak geus muntahin eta mah caran Syekh Abdul Qadir dina manaqibna teangan imah kami saha jalma nu cicing di imah kami tuluy ngadahar-dahareun kami masuk surga ditareangan imah Syekh Abdul Qadir Jalani da moal kapanggih saha bumina para wali naon bumina para wali masjid naon dahareun di masjid takbir tahlil tahmid tasbih eta daholal jannah piraku di jero masjid ngadahar jengkol piraku di jero masjid ngadahar belum lain peda no belum tarasi di sahajel manu cicing di imah kami ngadahar-dahareun kami bakal asup ka surganya cicing di masjid etika dahareun di masjid naon hatta qala saengga ngadawu sabadum supaya ulama man sahabai jelma zarona nu ziarah man ka kami pil bidayah dina ngamimitian soro jadi man eta sodikon bener waman sahabai jelma zarona nu ziarah man ka kami pinihayah dina nihayahna dina tungtung perkara soro jadi man eta zindikon zindik tuh jadi nu dicokotna teh ngan tungtungna we hungkul pugu eta geus makoma ripat tungtung teh kurang ditiru matak ningali mah ulah ningali tina lawang kunci ulah noong da moal kadeuleu kabeh bukakeun pantokna pain naum sanyana muntahin piniaya dina panungtungan eta sakanat geus tentrem naon jawarihum anggahota muntahin anil harokat tina robah ila pil paroid kajaba dina pirang-pirang kaparduan wastadalu ngalap dalil muntahin binawapil ku pirang-pirang sunat sairol kulubi kana lempangna pirang-pirang hate wadawama suhu dilanggengna panyaksi alat dawam netepan kana salawas wal gopil lari nulali eta yadunu nyangka gopil bihi ku ieu sakanat albatolah kana nganggur wal kasla jeung kana melid wataro ningali anjeun aljibala kana gunung tasabua nyangka anjeun kana jibal jamidatan kana benda padat padahal wahya ari jibal eta tamuru lempang jibal marrosahabi saperti lempang mega kurang mah katingali gunung cicingnya padahal melempang cenah eta teh seperti lempang mega eta ulama teh ngan can hukul wungkul keur waktu salat teu salat padahal manehna salat lain ulama wali pungkuri Banjarsari aya wali nu disebat Mama Sobrawi wali cenah eta teh kana karenteg urang apaleun aneh geus satengah genep can salat asar ceuk hate teh geuning ieu wali teh can salat sok jang sarolat heula jeung sarolat heula anjeunna mah dinggih we na kursi nah geuning ceuten nitah tapi henteu salat ulah sok nyalahkeun batur cenah aduh aya apaleun keneh mah apaleun siapa eta teh kumaha ku Allah diberenya tadi uji ku putrana mama sok ka mana Jumat ra Jumat ka Mekah aing menta korma cenah aya keneh sireuman pangmetikeun eta
korma sireuman. Tapi si aya anu teu kahartinya ulama nu geus jumhur geuning kitu akeun tong digeingkeun da beda jalur eta. Cara Nabi Musa jeung Nabi Khidir kan teu mampu Nabi Musa ngaguru ka Khidir. Al-wadifatul khamisah ari pagawean kalima eta alayada ulah sok ninggalkeun muta'alim panan kana hiji pan min pununil ilmil mahmudah tina pirang-pirang pan ilmu nu dipuji ila wa yahudu kajaba ancruk muta'alim pihi dina pan hatta yatla saengga ningali ieu muta'alim ala maksudihi kanu dimaksud ku eta pan. Pain saidahu lamun nulungan kamu ta'alim naon al umru umur tegasna aya kene umur istaufahu nyumponan ieu muta'alim kana itu pan. Wa ila lamun teu saidahu itaro milih muta'alim al ahama kanu leuwih penting. Wa tiarul aham ari milih nu leuwih penting eta inama yumkin yang kongang ikhtiar badal itlaq sabada ningali alal kulli kana sakabehna. Jadi ulah aya ilmu ijipan anu ku urang ditinggalkeun lah teu resep ai mah. Mantek mah lieur kana hulu. Sok teuleuman. Di sakola kan pelajaran bahasa Inggris, matematikanya. Aya eta teh hiji ilmu nu paling dipikaresep, aya ilmu nu teu dipikaresep. Mana ilmu nu dipikaresep? Di mana guruna teu galak. Remen teu asup geus eta mah resep pokona. Al-wadifatu sadisari pagawean kagenep eta ayu soripa nasorupkeun muta'alim al-inayah kana ngenya-ngenya ilal ahami kanu leuwih penting minal ulum tina pirang-pirang ilmu. Wa huwa ari aham eta ilmul akhirah ilmu akhirat. Ni ngamaksud kuring bidalika kosmin ku itu bagian teh al muamalata kana ilmu muamalah wal mukasyafata ilmu mukasyafah wal muamalah ri muamalah eta tubdi ngadatangkeun muamalah ilal mukasyafah kana mukasyafah wal mukasyafah ri mukasyafah eta ma'rifatullah ma'rifat ka Allah taala. Wadalika ri ma'rifat eta nurun cahaya yak dipununda kana nur sallallahu taala fi qalbi sakiyin dina hate nu bersih bil ibadah ku ibadah wal mujahadah merangan hawa nafsu. Wadalika ari qalbin zakiyin eta allazi anu yantai nepiladi ila rutbati imani Abi Bakrin kana martabat iman Abu Bakar radhiyallahu anhu. Al-warid anu kawarid pihi dina iman Abu Bakar. Naon? Lau zina lamun ditimbang. Naon imanu alil ardi iman ahli bumi bi imani Abi Bakrin kalawan iman Abu Bakar radhiyallahu anhu la rojaha tangtu ngunggulan itu iman Abu Bakar. Wadalika ari la rojaha eta lisirin ayasir rahasia wa qorin jeung kabungah lisirin wakorin karena aya rahasia anu sampurna anu kabungah jeung kabungah gitu fi sorri dina hate Abu Bakar lali tartibil barohin lain karena nartibkeun pirang-pirang dalil wal hujaji pirang-pirang hujah wal ujbu ari aneh eta mimman ti jelma yasmau nu nguping man hadil aqwala kana pirang-pirang ucapan min Rasulillah sumayaz dari gawe-gawe man bisa mihi ku pangupingna man mak kana perkara yasma nguping man kana ma min kalami supiyah tina dawuhan supiyah ala wifki netepan kana metu kanana ieu ma wa yajamu nyangka man anau sanama eta min tarohati supiyah tina pembatalan ulama supi. Naon kadituna? Paidan pak tada pas tadanya pata ada ngadatangkeun ieu yazdari pihada dina ieu perkara paindau eta dina nalika pak tada doyaat kamubah-mubah non rasul mali pokona harta
Pakun kudu bukti anjeun eta risonu kasengsrem alama lipati dali kasir kana nganyaukeun itu rahasia al khariji nu kaluar an bidoatil fuqaha tina bandana fuqaha wal mutakamilin jeung anu sampurna kabeh. Pala yursiduka moal nuduhkeun ka anjeun ilahi kana ma'rifatu dali kasir illahir suka kajaba kasengsrem anjeun pitolabi dina nyuprina. Pak lam kanyakeun ku anjeun anna asrofal ulum sanyana pangmulyana pirang-pirang ilmu wa goyata antekna ulum eta ma'rifatullah ma'rifat ka Allah. Wa dari ma'rifatullah eta bahrun lautan layud rokunu teu dipanggihan naon muntaha goisi panungtungan ansrubna ieu bahrun. Wa aqsa darajatil basar jeung ari pang antek-antekna derajat manusia pi dina ma'rifatullah eta rutbatul anbiya martabat para nabi wal aulia sumaladina tuluy jelma-jelma yaluna umunyanding ladina ka anbiya aulia qadruya tariwayatkeun naon anna hakimaini cenah hakim dua minal hukama ilmu ta'abbidin ti ahli ti hakim tukang ibadah eta ru'ya ditingali pia di ahadi madina leungeun salasina hukum hakimain rik'atan kana kertas wa pieta dina rik'ah in ahsanta ari lapat in ahsanta lamun ngaluskeun anjeun kulasain pala taduna ulah nyangka anjeun anna kasana anjeun eta ahsanta ngaluskeun anjeun kulasain kana sakabeh perkara hatta ta'rifa saingga nyaho heula anjeun Allah ka Allah taala wa ta'lama tegasna nyaho anjeun anausna Allah eta musabbibul asbab nu ngajadikeun sabab pirang-pirang sabab wa mujidul asya ngayakeun pirang-pirang perkara. Wa piyadi akhor eta dina leungeun hakim nu sejen rikatun ari kertas piya eta dina rikah kuntu bukti abdi qabla an arifa memeh nyaho abdi Allah ka Allah asrobu nginum abdi wa adma'u halabhab abdi hatta idza arabtu sehingga ma'rifat abdi ka Allah rawaitu seger abdi bila sarobin tanpa nginum. Alwadifatu sabi'a ari pagawean katujuh eta yakuna bukti naon qasdul mutalim pamaksudan nu belajar pilalina pada harita eta tahliyata batinihi mapaesan batin mutalim bima ku perkara yusilu nu nganepikeun maka mutalim ilallah wa ila jiwaril malai jeung natangga golongan ala nu luhur minal muqarrabin tinu taqarrub kabeh walayak sidu tengah maksud mutalim biku talim ariyasata kana kapangkatan yang jadi pangkat wal mala jeung kana harta wal jaha jeung kana keagungan bayanu wado ipil mursid muallim